Raksaat Production. Acara anu mana sempal guyon para hiangan sikundang sakume biasa digarap ku Kang Tisna Suntara oge disarengan sareng Kang Andi R. Johari. Mangga kamitra-mitra sadaya nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Waalaikumsalam. Saat jika apal suaranya. Waalaikumsalam. Sok dia. Sok dia minta. Mangga. Sok mak dia mak. Yang saha minta? Ya sarang mak uti. Si Maya nau jadi. Sok lagi kadir lagi mak mangga lagi. Sok mak dia kajero mak. Punten panggurde ya, Bu Iting ya. Abdi ngahajak ngabantun si emak kapakundi sarang ka Bu Iting. Ngahajak itu ngahajak margi si emak teh parantos ku mama. Keula matong wa ka ditanya. Omnya sok wa ka ditanya. Ulah wa ka ditanya sok. Ulah wa ka ditanya. Bade ngaleutnaon atuh mah samunya tenangkeun lah. Tong ngarepotkeun make jeung kudu ngaleut sagala. Upamiteh sama mamampang nyadiakeun eta we liwet ditumpangan ku peda. Nah, atuh leuwih riweuh mah. Ieu mah maksudna sanes peda nyuguhan tuang. Ka emak bilih aya rencana ieu naon? Ngaleut gitu. Nya ipangangkeun we abdi mah supaya mah teh tenang kapan sore mah oge ulah ka ditaros ngeuning kada tenang heula panginten. Mah teh kudu tenang heula. Ulah ka ditaros. Pakode sareng Ibu Iting nawisan ngaleut. Laras. Meureunan itu ka ditaros mah nya pahuleung-huleung. Nah, mah palay ngaleut ceherang. Alim. Oh, cikopi. Alim. Cijiru kata nanti isnya. Alim. Susu.
bosan. Oleh bosan berarti nges minang merenangnya. Kopi susu wae dia. Aduh, naon atuhnya mah? Aduh, nah, data ya di leuh teh atuh di dia mah. Kokona wisan. Nya ceherang-ceherang ci kopi ci susu alim. Naon wisan teh nu aya wae di dia mah. Kopi susu coklat naon? Hayang apel jus. Ah, abdi ge geus tilu poe ieu mah. Leuwih. Leuwih geus asa minggu. Teu kabeuli apel ieu teh. Teuh, make jeung hayang apel jus segala. Geus ikang gurdi kana teh kudu seueur buah-buahan. Kudu loba buah-buahan abdi teh teh. Teu kadugi atuh da mah geus. Kumaha atuh? Ari mah atuh beut menta teh geus pugu biasana ge atuh mah mah ciheran, cinteh, make gula. Ieu make jeung hayang apel jus. Ari apel jus teh naon bae teh? Walah. Tinggalin bisa aja. Nya ini wajar abdi naroskeun eta terang mah. Lain disengserikeun. Nya jadi aya apel jus teh apel anu dijus, hartina dijus teh digiling gitu ta. Ieu digiling. Make blender, make es, gulaan, ta eta apel jus ngaranna. Oh nu kitu teh apel jus, ai sugan abdi teh gilingan apel. Sok aya gilingan model aci kitu diparut, digiling. Eta mah sampeu jus nu kitu mah nya. Oh, lain sampeu jus eta mah parut sampeu keur nyencomro eta mah di pasar. Oh, jus teh cek batur lah cek urang mah rujak, ilah rujak alpukat ya, gitu. Rujak alpukat. Rujak tomat ngan gitu. Kumesin gitu. Oh jadi rujak gitu ya, cek urang mah rujak tomat. Rujak gitu, tomat, rujak apel disebutna tomat jus. Tomat jus, apel jus. Saat production. Itu ayam atau bu iting mau yang rawasan eta. Naon masa? Petai selong jus malah. Lain petai selong dia bikin hayang ibu. Iya, jeng petai selong di jus sebel mak. Ari si emak tur rupa-rupa wae beuteu selong di jus sagala. Sok ieu mah emak aya naon geus sadar meureunana mah emak teh. Aya naon sok carioskeun. Kapak kurdi ka dinya anu saleresna teh kumaha ieu teh make jeung ditoel-toel kitu. Naon atuh saya ka jantana naon atuh mah? Emak teh ngarasakeun teungeunah Bu Iting. Geus dilecehkan ku lalaki. Walah eta harga diri emak teh geus leungit. Mata mung seorang wanita dilecehkan sama seorang pria. Itu salah itu nulis. Ika sebelum itu jelema kama. Aisyu kan deh ngaliwat gitu. Nah itu mah curug nak ngobok bujur emak. Allah Gusti Agung. Kukawuhan itu nya kan ini. Ayah jelema itu nya anu. Jadi mau titik bujur ayah nu ngobok. Jadi bujur mata ayah nu ngobok di jalan tuluy kumaha? Mata ngajorowok malik teh suka tak ayana etala laki teh ukur diuruskan ku Mas Baijo. Pokoknya macam mata Mas Baijo warah papa tahan. Marek malik teh suka erek nuntut ke pengadilan. Waduh. Kok mau keren ngorannya sih emak galaknya. Pokoknya emak harus dilecehkan Bu Iting. Rek di kaman aku harga diri wanita deh. Ya memang laras emak dina kitu nama. Ayo dina kitu nama memang laras orang teh. Walaupun bagaimana tetap wanita itu harus dihargai. Wanita itu harus dihormati. Sanajan emak merenan dina keayaan gesepuh. Tapi kan tidak bisa begitu saja dipermainkan oleh laki-laki. Sanajan padahal mapan kemaya dalangka iya meranan. Kumaha? Bu Iting? Ari model kasih mama meranan langka sekali-kaliun. Mama, ku sabab langka teh karena ma selalu tahan, selalu menjaga diri. Ari iya ma kapolosan, manehna ngaliwat pas pisan lengan anu kencana teh ngobok. Mani pas pisan dina pelangkona. Wah.
Ngobok karena bujur pas pisan karena perangkonanya. Untung perangkona rapatnya. Lamun teu rapat bahayanya mah. Nyeno mata kok ge mama Malik teh suka gitu. Coba lamun ka nyawan ku batur si Mauti jebak cina bareng geus sekolah teh. Mani di murah mareh bujur di cagapan batur wae cicing cina. Hayu ketemu koma dituntut supaya diekspos di koran. Geningan koma budak koran ini oke dicagap bujur nuntut ke pengadilan dengan alasan dilecehkan. Ini ya, coba bujur amok ini baru berita. Mama rek dituntut lamun tema ayeuna tidak bisa diselesaikan di pengadilan agama. Rek diselesaikan di Komnas HAM. Lamun teu bisa diselesaikan di Komnas HAM, kumaha rek diajukan ka Munir. Ka Munir. Ari Munir teh tukang kecapi bae teh. Cah sinta meureuh pisan ka nyaho. Tukang kacapi anu kasenian Sunda mah iwal ti Paotang anu dicigagak Cipadung ujung Berung. Son sistem gemamang layang tak eta Paotang, eta mah tukang ngawi senengna kana ngacapi. Ai sugan abdi Munir teh tukang kacapi, eta mah Munir muda baheula. Munir anu sok menerima pengaduan-pengaduan dari masyarakat mengenai HAM gitu, hak asasi manusia. Oh HAM, padahal mah HAM teu menang di daharan. Nah, jeung HAM di daharan, dalin hareuna teh memang. Di mana-mana ge HAM mah. HAM mah urang Islam teu menang dahar HAM. Coba itu teu menang dahar kumaha. Nya da HAM babi atuh. HAM naon? Mun HAM da ciminta mah HAM eta merenan anu sok dijualan merenan tina daging babi nya nu kitu mah haram. Oh, ya mah HAM teh singkatan tina hak ajasi manusia. Tuh, aya oge ngartos HAM anu menang di dahar tur teu haram. Eta mah kaluarna ti pabrik kecap. Naon? Di pabrik kecap mah. Hampas kecap. Wih, HAM hampas kecap. HAM hampas kecap beda doi. Atuh eta mah teu haram, atuh eta udah tina kacang kene. Nyapan lamun urang nedak itu model majeng kecap asli sari nya beuting. Ada eta meureun teh kana HAM na nyeta hampasna gitu. Hamburger meureun hampas burger. Ay hamburger mah beda doi atuh. Eta mah kadaharan urang asing. Model urang indit ka Amerika meuli bala-bala. Eta teh beuting urang ditumong. Wah ieu mah ya. Hebat jelema teh lantaran di Australia mah dagang hamburger teh payu. Nah, ini dagang eta bala-bala payu. Jadi teh beda ti urang. Jadi ada hamburger. Jadi itu mah bala-bala. Ayo ditanyakan di restoran ini makanan apa? Makanan khas Indonesia. Mahal jadi itu mah bala-bala. Oke, saya mau ambil aja hamburger di urang. Iya, itu mahal. Itu aneh namanya. Tidak malam ini itu asup ke bala-bala showroom di tengah ada dan bala-bala itu kena mobil tapi halus bala-bala pan ayo lagu nage bala-bala bala-bala showroom masuk namun asup ke bala-bala showroom itu termasuk orang intelek di ditu barang bus tekadinya golosor teh bala-bala jadi lemon orang asing masuk ke restoran di orang barang keluar teh hamburger gitu. Ayo orang mah itu di Amerika saat production begitu asup teh orang disuguhan bala-bala. Itu tak enak mangga sah untuk nguruskeun tina masalah bala-bala mak ayeuna rek kumaha erek nuntut lantaran lamun kanyahuan mak bujur geus diobok-obok moal aya nu naridon beuting Pak Kurdi. Ku awa di Tegalega moal raoseun manahna lamun mak bujur ku batur diobok-obok. Pak Anton di Setia Budi maridon anu kasebut Mauti bujurna diobok-obok. Kang Eri di Arca Manik sareng Kang Edi Sofyan
Moal ngaoseun Kang Eri jeung Kang Edi Sofyan. Lamun ngadangu anjeuna bojor emak aya anu abababa. Ibu Haja Titing, Pak Haji Rukmana, mari doen beting. Ibu Haja Titing anu di Pangalengan mah teh. Nya di Pangalengan geus nganggap sepuh ka emak. Anjeuna mari doen. Lamun ngadang wartos yen bujur mauti aya nu ngabagap. Nya pasti atuh model Mamah Cia Binung Jati. Teh naon? Bu Ida nyeng-nyeng, Mamih Ciper, Mamah Gita oge Mbak Mira, Ci Alok, Ci Puing, Ci Asien, Aling, Ci Cadas, Ibu Ibrahim, Tung-tung, awal, akhir, Pak Haji Maman, Ibu Yati Gordon, moal ridoen, moal raosen manahna. Saupami anu kasebat kasepuhan mauti bujurna aya anu ngabak-ngabak. Beda deui lamun emak diobok-obok ku caroge moalna naon? Malah dititah ai ku saraki mah. Nah, geus saminggu teu ngobok-ngobok. Nanyakeun nya. Malah nanyakeun mah. Ai ku batur mah embung minta komo lain murimna. Ya bener mah. Sok da mana ridoan beitik. Mohon-mohon diemutkan karinya mah memang leres mah. Mata eraku Ibu Haja Titing. Nah cina badanan mata menedi memurah ku batur bujur emak. Diobok-obok. Tak gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah mauti jadinya minta. Ayah pejo. Ulu itu jeng. Oh eta kolot eta merenan mak. Mak aki-akinya anu nyaga bujur emak teh. Nya anu nges melecehkan mata lalaki nges kolot. Ku bae jo tadi duka ditampilingan duka datuman kudu diwara jalan mata. Alah mami. Mana ge kok eta kitu. Sok kada sok. Sok kada sok sok. Sok kada bete kan. Punten duiting Pak Kudi. Nya sok kada ieu. Tah iya ya jelema anu geus melecehkan wanita ya. Si mauti jojorowokan. Minta tolong ka abdi. Lantaran bujurna geus di naon téh mak? Diobok-obok. Ya bujurna sora téh geus diobok-obok ku ieu lalaki. Ya kebeneran abdi ngaliwat. Ya teras ku abdi téh ditewak ieu lalaki téh. Dibere pengertian malah ku abdi tadina mah rek di suguhan dahar gitu ngan teu pantas gitu. Jelema anu rek di carekan jelema anu rek ditenggelan di suguhan dahar heula henteu sopan abdi na gitu. Nya tadi nak abdi makrunyaan gitu. Ya abdi mah entong bujang-bujang cek baribasana ke tetangga. Senajan ke pamajikan oke abdi mah sok bager sok merek dahar gitu. Nya itu dah kewajiban. Kewajiban kok mah ada itu mah. Tap abdi teh buitingnya jangan kan dia teh kohol gitu. Tapi dibikin dikrunya gitu. Sama gawe taroskeun. Pak, pak. Kade pak tangah pak. Munceng kulen. Sangaran bapak Bajangkung. Naon kesalahan bapak? Ngomong saya kurang ajar. Deketi ku aing hulu teh. Ini atas selama. Atas selama. Tunggalak ting mah. Tunggalak ting. Itu laras mangan kenana bapaknya. Itu teh kelakuan teh atuh kunaon teh. Laras bapak teh rumaos gitu neng. Bapak teh rumaos gitu tadi tehnya. Pedah kataji gitu ya. Jalmi teh cengkemeni gelis-gelis teing gitu nya. Lamun abah cengke gaduh pamajikan ka ieu ka si neng gitu. Neng nyebut teh neng ka abdi teh. Tapi kurang ajar teh bet ngobok-ngobok. Terus kumaha Pak? Bakat go kataji. Ya bakat go kataji abah teh rumaos. Meni hoyong nyapeng gitu. Hayu bek teh na atuh leungeun ieu nu kencak kurang ajarna teh nyepeng teh beut ka palebah hanap gitu. Hanap teuing. Hanap teuing. Tadi mah bade kana canggeng gitu kan nyorosot gitu. Kana cungcurungan. Kumaha-kumaha? Ya tadi mah bade kana canggeng yang nyorosot kana cungcurungan. Lain cungcurungan deuleuh.
sumuh nyarasa deui ka handap gitu. Jujur aja, jujur apa kan? Handapun jeung jurungnya. Nya, saya tanpa matak bendu teh kan dirinya ya. Geus nyarosot kana bujur kumaha eta leungeun? Ulah biasa we. Bohong aku sia terus terang dulu. Mun diutek-utek itu coba atuh na. Di kumaha, Pak? Geus puguh atuh salah. Utek-utek itu. Mun abdi teh rumaos lepat. Bada di beureum, bada di hideung, bada di koneng, eta mah bada di bulao. Ya emang naik di tukang celep gitu dulu. Ya eta mah paripaosna bade ngarumaoskeun, mangga bada di hukum pancung oge. Bada di deuk-deuk leungeun rido gitu. Beureun eta mah diutek-utek sasana sengaja. Mah meureun ieu teh diemut-emut ieu teh naon, meureun kitu. Ah, diemut-emut naon geus puguh bojor. Ika sebelum mama nyeri hati, nyeri hati. Dalam kanya hawan ku, iya mah, ku pangi jika na dibabuk. Ngan mata malu bawa omong, omong kaku awa jeng kata hidama mama. Isin, neng. Sok siang jadi omong, itu nematak mama teguh jerut. Ya kena udah malu ributkan, ma. Raksaan production. Tung diwartos-wartosnya. Nyungkeun diapunten we atuh Neng. Abah kitu parantos kumawani kumalancang nini-nini leumpang naegang. Sudah geus nyebutkeun atuh nini-nini leumpang naegang sagala. Eta mah sanes ka Neng kitu. Atuh sindiran ge. Sindiran kitu. Ya nyungkeun diapunten we kitu lah. Ulah dugikeun ka masuk di hati itu. Tah kitu mah jadi sagala rupa ge urang teh da ijami mun teu luput dina kalalepatan. Sarikak sapari polas cek pari paosna urang teh sok aya we kitu kalepatan boh cicingna dina panon boh cicingna dina ceuli boh dina panangan antar pi dina lambai urang Islam mah lamun aya jelema minta dihampura ku emak kudu di hampura tah eta sae nah ku emak bakal dihampura ya jalmi anu parantos rumah ngarumaoskeun kana kasalahanana tos ngarumaoskeun lepat ngarumaoskeun lepat cek pari basana cenah bari pancung bade teu oge rido. Naik itu di tek-tek lengan. Paribasana. Paribasana. Jadi lamun kenyataan anak tempika di tek-tek. Oh, piraku itu. Oh, ini piraku bikin tega, ya? Piraku tega gitu. Panegara Indonesia di negara hukum. Lain di Arab gitu. Dan pirakadar. Mutek-muteknya ke dua kali. Dan... Bohong, ayah genap kali nak. Oh genep mana itu dua. Sing jujur atuh mun genep rumaos genep. Genep kali di utek-utek nage rumaos. Punten we punten. Di angel saware sa eta. Oh. Di angel saware kan dosa teh. Leres itu. Hilap deui jadi tiasa dua. Genep ku abdi ditung teh. Di mau teh milengkeun utek teh dibilang. Atuh nah kakarek dua ge kudu nama emak teh geus ngejat ngejat atuh ieu tapi ka genep cicing keneh wae aye mama henteu ngejat teh dirasakeun aye sugan teh naon ieu cing dikana bojor aye sugan mama teh cungguk nyelak aye barang ditingali aya ramo kitu jeung leungeunan aye barang direret ieu lalaki cucungah ya terus we eta menyungkeun diapunten gitu nya kumaha mah mak tos we diapunten mak karunya mak. Nya diapura diampura tapi kudu aya sanksina lantaran jelema lamun teu dibere sanksi ke deudeuyeun. Nya, salah ngampura memang bisa wae nya. Naon kumaha supaya jelema teh kapok ulah deui-deui. Oh, maksud si mama hayang di hukum heula lah sanajan kumaha oge meureunan. Tapi hukumna hukum kumaha mah nah rek diajukeun ka pengadilan? Teu perlu. Ka kona Komnas HAM? Teu perlu. Kak Munir, Munir teh Munir. Tak perlu. Jadi kumaha tu rek dihukumanana? Nyungkeun dibebaskeun ieu. Ya. Tak bisa ngena ente ngena mun. Mun eon. Eon. Antam eon di babawa. Jadi kumaha mak? Jadian kumaha mak? Atuh mak kedaya keputusan anak kumaha. Pokona iya jalama kumah. Cina nyanyi. Oh. Cina nyanyi. Enteng ini hukuman anak ukur titah nyanyi wungku. Kira kadar Cina nyanyi. Enteng ini apa daik. Nyanyi.
balonku ada lima. Lain lagu eta. Lain cenah. Padamu negeri. Lain lagu eta. Indonesia tanah air. Lain lagu eta. Aduh, halo halo Bandung. Lain lagu eta. Lagu naon atuh? Pangandaran ayana. Pantai Selatan. Lain lagu eta. Lagu naon atuhnya? Cincang keling, manuk cingkleng cinatan. Lain lagu eta. Cicing atuh Pak, cicing Pak, tawa ka ngomong tawa ka nyanyi acan eta mah kacape-capek. Tilil. Lagu naon? Tilil. Lagu tilil cenah Bapak. Oh, tilil. Ndok munding. Nah. Rupa-rupa ya tilil ndok munding sekali. Ya tilil kan ndok munding. Ini lain atuh. Lain atuh lain eta. Sok. Lamun bisa nyanyi tilil, berarti anjen boleh pergi dari sini. Jangan melakukan sekali-kali lagi. Lamun melakukan sekali-kali lagi, tidak ada maaf bagimu. You understand? Yes, come in. Muntang dijawab bari jeung teu bisa atuh jeung mah maksudna kemin. Nah, cuk Kang Eri ge ti arca manik cenah. Lamun do you understand? Geus we cenah bah jawab nama. Yes, kemin. Kitu cuk Kang Eri oge pananjeunna guru bahasa Inggris. Jadi geus we yes, kemin kitu. Jadi bisa bah lagu eta lagu tilil. Mun bade maksakeun we daripada di hukum di dieu ditahan lami-lami gitu. Besok atuh lamun. Tilil, tilil, dok celentong, kuring diudag bagong, diudag asuka kolong, di kolong asuka dapur, di dapur asuka WC, di WC ngadon cingekeng. Naon di WC ngadon cingekeng? Mana ban? Oke diudag-udag nama les beteng itu. Ka kolong, oh, ka dapur, bus ka WC, tada ngadon cingekeng gitu. Tengah nahan kan tiku tahu cibuntu. Aduh, ampun. Punten ibu, bade tumaros ibu masuk angkat ke pasar, dupi tahu sarebu sabriji aina. Sarebu tilu nu gede ya nama. Dua setengah anu biasa-biasa. Jadi sarebu teh? Tilu anu rada gede. Tahu cibuntu. Gede monu, sagede ibu. Nah, mana si bapak tong monu sagede ibu? Bilap deh, mana bide? Tahu cibuntu, sarebu tilu, namburu dijuru, gede monu, kita wenges, nyamau tinya. Bila aku kehodai. Tahu cibuntu, siapa jadi itu sarebu tilu? Tilu, tilu, tilu. Lain mana awisnya? Nong ditawar, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Tahu cibuntu, sarebu tilu, sagede nu ibu. Namru dijuru, bari kekemu. Lain kekemu atau ngisang? Witing, awewe cene, awewe ngisang siapa kalau akan sebut kir kekemu? Mundai abah mah di lembur. Bade ka mana gitu ka pun bojo teh. Bade heula ka jamban rek naon ceuk pun bojo teh. Ereh ka kemu. Padahal bade omeh gitu nyebatna teh bade ka kemu gitu. Atuh sih mama mah karunya mah. Ya sok geus. Sok kira balik we ka ditu. Mohon atuh gitu bebe. Ulah sakali-kali deui teh kade. Mangga atuh kasadayana. Sok ini tambah nyanyi. Mangga, mangga. Tahu cibundu. Kamu nyaman. Sarebu tilu. Ngagugur ya. Gede mono. Namru di juru. Bari kakemu. Kakemu ibu. Ibu di juru. Anjakal waktu tenyekapan
Cagurang tunak dugi kadie mitra-mitra, urang tepang sareng acara. Sempal guyon para hiangan si Kundang, garapan Kang Tisna sareng Kang Andi. Hatur nuhun, permios.